Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha sadayana dararamang. Perkenalkan, nami abdi Asep Ahmad Syahrudin, asal ti Ciamis, mondok di Pondok Pesantren Baitul Hikmah, Haur Kuning, Salopa, Tasikmalaya, Jawa Barat, Indonesia. Dewan juri nu ku pribados tipi hormat, channel Nusantara Mengaji anu ku pribados tipi hormat, para santri sadaya kaum muslimin wal muslimat di mana wae ayana nu ku pribados tipi hormat. Insyaallah dina kesempatan ieu simkuring bade ngiring berpartisipasi dina Nusantara Mengaji anu mana dina kesempatan ayeuna bade nyandakeun ayat suci Al-Qur'an surat An-Nahl ayat 112 sareng 113. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Shadaqallahul azim. Sate acana bade dilogatan sakedap saalit. Logatna simkuring bade nyanak logat Sunda. Wa daraba sareng ngersakeun sareng nyiptakeun saha Allah Gusti Allah masalan kana perumpamaan qaryatan tegesna kana hiji kampung. Maksudna ahlu qaryah. Didinya disebat majaz bitagyiril i'rab. Mudhof ngabuang mudhof ilaih majaz bitagyiril i'rab mudhof ilaih ngabuang mudhof disebutna majaz bitagyiril i'rab bil hadfi wa minhuma i'rabuhu taghayyara bi hadfi lafdin aw ziyadatin tura wa ma yaril mudhafa ya'ti khalafa anhu fil i'rabi idza ma hudifa. Kanat anu parantos kabuktosan itu qaryah aminatan etanu aman itu qaryah mutmainnatan tur anu tenang itu qaryah yati datang hak ka itu qaryah naon rizquha rizkina itu qaryah mingkul rogodan barina anu laluasa mingkul makanin tina saban-saban tempat fakafarat tras kupur itu qaryah bi an'amillah kana pirang-pirang nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Fa'adzaqa teras ngarasakeun Allah hak ka itu qaryah libasal ju'i kana angguan kalaparan wal khaufi sareng kana angguan haus kasieun sareng kana angguan kasieun bima kusabab kalakuan kanu parantos kabuktosan itu qaryah yasnauna eta midamel itu ahlu qaryah kana itu walaqad jaa sareng yakin nyata parantos datang hum ka itu qaryah saha rasulun utusan minhum nu tetep itu rasul ti sapalina itu qaryah fakadzabu teras ngabohongkeun itu alu qaryah hum ka itu rasul fa akhadha teras nyandak hum ka itu qaryah naon al adzabu siksaan bima wahum bari ari itu qaryah zalimuna eta anu zalim itu qaryah. Maksud tina ayat di luhur ieu ayat termasuk kana ayat kisah Allah misahkeun ka umat muslimin kanggo dijadikeun contoh at-ta'biru bi umumil lafzi la bi khususi sabab. Khusus sababna tapi dimaksud sanes khusus sabab tapi umum lafaz. Kisahna sapertos kieu Allah nyiptakeun kana hiji kampung. Eta kampung dicarioskeun kesepakatan para ulama kampungna disebutna ahlu Makkah. Maksudna tadinya qaryah teh ahluna teh pendudukna. Disebutna ahlu qaryahna di dinya dimaksudna teh nyata penduduk Mekah.
tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuju hijrah ka Madinah. Kanat aminatan nu eta ahli kampung teh termasuk kana negara anu aman, subur makmur loh jinawi kerta raharja. Lieu ngicep ka kanan, ngicep ka kiri, ngicep ka luhur, tangga ka luhur, tungkul ka handap, sadayana aya nikmat. Bro di juru, bro di pantok, ngalayah di tengah imah. Rizkina teu kosi milarian ka mana-mana, calik di lembur cekal. Teu kedah milarian ka itu ka dieu nikmatna tos karaos-raosna. Calik oge teu kedah pindah ka ditu ka dieu kanggo milarian rezeki. Ya tiha rizquha rogoda mingkul makan, bahasana ge mingkul makan kul ngakul jami. Kanan kiri luhur handap neangan ka itu ka dieu teu kedah susah-susah milarian rezeki. Ngan fakafarat bi anaumillah eta nikmat rizki nu ku Allah dipasikeun ka eta alukoria sanes ka disyukuran tapi ka dikupuran sanes kalah ka ditasarrufkeun kana leres henteu ditasarrufkeun amila fi sabili maradatillah tapi nasarrufkeun eta harta dina jalan anu teu dipikareun ku Gusti Allah disebabna kufur nikmah. Maka ku sabab kitu fa adzaqahallahu libasal ju'i, maka Allah adzaqah libasal ju'i. Dina tafsir sahabat disebutkan adzaqona bi mana ibtala, disebut majaz isti'arah tasrihiyah tabaiyah. Libasal ju'i kan angguan kalaparan, maksudna diselimuti ku kalaparan. Dicarioskeun deui dina tafsir Jalalain kalaparanan salami 7 tahun maranehanana eta aluqoryah penduduk kampung Makkah eta tatkala ditinggalkeun ku Rasulullah narima kana paceklik salami 7 tahun. Dina tafsir sawi dicarioskeun salami 7 tahun maranehanana teu dilungsuran hujan Gusti Allah. Allah teu nurunikeun hujan ka eta kampung. Tuangeunana ngan saukur tulang anu gararing bari atana pinu paranas, anjing, bangke, leuteunana, leuteun getih. Ngalih ka luhur sanes udara anu seger, tapi ngalih ka luhur kalah ka narima udara anu panas, teu raos karasana. Gara-gara napa kitu? Bimakanu yasnaun. Gara-gara manehna midamel kana kakupuran tadi. Padahal walaqad ja'ahum rasulun minhum. Padahal Allah geus nurunkeun ka manehanana rasul tapi teu diimani. Kedah nama jalmi pamijalmi mukmin mah disumpingan ku rasul teh ngarasa aman, ngarasa tentram. Sabab rasul nyanda keamanan dilungsurkeun ka muka bumi sanes kamu karusuhan tapi kamu nyanda keamanan. Laqad manallahu 'alal mu'minina idz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Tatkala Allah nurunkeun ka mukminin rasul, ngutus rasul ka para mukminin, maka eta mukminin ngaraos tenang. Ngaraos dipaparin anugerah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu kafir mah sanes kalah ngarasa tenang. Tapi fakadzabuhu eta rasul kalah ka dibohongkeun. Maka ku sabab dibohongkeun fa akhadzahumul adzabu wahum zalimun, maka azab nimpa ka eta kaum. Nah azab nimpa ka eta penduduk kampung nu dua tadi, hiji kalaparan, nu kadua rasa sieun. Dicarioskeun rasa sieuna orang kafir tatkala rasul sumping ti Madinah nuju hijrah di Madinah hoyong ka Mekah sumping orang mukmin ka Mekah kanggo ngalaksanakeun tawaf. Nah orang kafir sarieun ka ditu ka dieu angkat itu ka dieu milarian tempat nyumpul. Tatkala nuju Fathu Makkah, kemerdekaan Makkah, maka orang mukminin dipasian rasa sieun ku Allah. Orang kafirin dipasian rasa sieun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahum zalimun, bari eta orang kafir termasuk kana kaum anu zalim. Tina sorobkeun kana tempat anu leres-leres sakedah. Tina dua ayat di luhur netelakeun janjina Allah. Dicarioskeun dina Al-Qur'an surat Ibrahim ayat 7. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Surah Allah yakin lamun teh mah kuring mere nikmat ka umat kami, ka hamba kami. Heg hamba kami syukuran kana nikmat nu kami dipasikeun la azidana, maka yakun surah Allah yakin rek ngambahan salares-lares makan kum karanjeun. Sabalikna walain kafartu, tapi lamun teh mah hamba Allah kalah kupuran, anjeun kalah kupuran surah Allah. Inna adzabi lasyadid, jawab inna oge nganggo inna anu hamzahna dikasrohkeun, maedakeun kana mana taukid. Teh cukup didinya dina khobar oge nganggo lam ibtida.
wa ba'da dzatil kasri tashabul khabar lamun tidak innahu inni lawazir. Dua ada taukidna. Hiji inna taukid, nu kadua lam ibtida. Leuwih kuat bikosamin qad inna lamil ibtida wa nunayit taukidi wasmin akidah. Yakin sanyatana, yakin pisan sareng Allah siksa kami bakal nimpa ka kaum kami anu teu syukuran kana nikmati kami. Dasar Allah ngabejakeun adilna Allah. Jadi lamun Allah nyiksa ka urang ngabejakeun netelakeun nembongkeun Allah bersifat adil. Dan lamun Allah masih nikmat ka urang, sawab ka urang, ganjaran ka urang, darajat ka urang eta samata-mata tina rahmat Allah. Anapun upami Allah nyiksa ka urang eta samata-mata tina janji tina adilna Allah. Sakumaha dina bait Johar Tauhid di carioskeun fa iyyusibna fa bimahdil fadli wa iyu'adzib fa bimahdil adli. Mun ngaganjar samata-mata adilna, mun nyiksa lamun ngaganjar samata-mata kurniana, lamun nyiksa samata-mata adilna. Karena nikmat anu ku Allah dipasikeun ka urang berusaha syukuran. Urang berusaha syukuran. Lain berarti Allah yang ditaatan, lain berarti Allah alim di maksiatan. Da Allah ditaatan, Allah di maksiatan, di taatan teu mantak manfaat, di maksiatan teu mantak madarat. Sakumaha dina hikam dicarioskeun, la tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurruhu ma'siyatuka. Wa inna ma amara hadhihi wa naha an hadhi lima ya'udu ilaika. Taat manusia teu manfaat ka Allah. Maksiat manusia teu madarat ka Allah. Allah nitah taat, Allah ngalarang maksiat, manfaat madaratna bakal balik keneh ka manusia-manusia keneh. Margi kitu nikmat anu ku Allah dipasikeun ka urang mangga urang ngeureuyeuh disukuran supados eta nikmat janten barokah nyanda kabarokan kangge urang sadayana kitu. Kitu kesimpulan tina dua ayat di luhur ngata ngabejakeun misahkeun tatkala Allah ngadamel perumpamaan Allah ku cara nyiptakeun kana keamanan dina hiji kampung tapi gara-gara kufur eta nikmat ku Allah dileungitkeun. Eta nikmat Allah dijadikan musibah. Padahal tesumping Rasul, tapi Rasulullah malah kali dibohongkeun. Nah kitu. Aya peribahasa dina bahasa Sunda nyebatkeun tong cerik mun manggih tanjakan, dina tanjakan pasti aya pudunan. Tong bungah mun manggih pudunan, dina pudunan pasti aya tanjakan. Berusahalah berbuat syukur. Hirup mah kudu loba syukur. Ameh henteu takabur. Komo mantap. Hidup mah kudu loba syukuran. Ameh henteu kufur. Komo menata takabur. Ingat dulur tadi. Eta dina peribahasa Sunda. Sakitu teh sadengikeun hatur nuhun ka sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina lindungan rahmat sareng magfirati Allah Subhanahu wa taala. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.